Indit sia. Indit kemet ngabeca. Eta ku keukeuh. Abdi mah teu ngartos teh. Ari emutan Ici teh kumaha? Bade ngabeca kumaha tuh? Kapan sadel becana ge tos diical ku babengok salira? Atuh, teu janten masalah kan. Sadel beca teh aya tos wae ku jojodog. Allah Allah. Eta emutan dugirkeun ka kadinya. Ngabeca ngangge jojodog. Sumuhun. Ka Cipta meureun, ka Yung Yun. Abdi disarbat nu gelo ku tukang ku batur, tukang beca gelo. Atuh kumaha? Lamun nu diical teh kan ulah sadalna wungkul. Sakantenan we sareng becana. Margi abdi butuh kanggo mayar hutang ti lansia. Tiasa wae. Namung upami teu aya becana, nah abdi kedah narik penumpang kangge naon? Nah kedah digagandong. Nah kinten-kinten aya Ici tega neuleuh aing ngagagandong penumpang ka ditu ka dieu. Gadeg sia kemet.